Assalamualaikum warahmatullahi muslimin wa muslimat wa Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa taqabbal jami'ahum wa ghfirhum wa barik lana sallallahu Allahumma sabbit imanana wa nawwir qalbana Allahumma ya muyassir ya sayyid Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wayadi'u mangkaca'a naon wajhul qalbi cahaya hate binuril jali binuri kalawan cahaya al jali anu jelas wayasiru sareng jadi halaman 46 Ya, saya ada mana bisa tembus ini ada Bismillahirrahmanirrahim. Wayadi'u mangkaca bakal caang naon wajhul qalbi cahaya hate binuri kalawan cahaya al jali anu jelas wayasiru sareng bakal jadi naon matmu mutoba ini dicadana pirang-pirang watak eta jailan leungit eta jailan anu leungit watasiru maka bakal jadi anjeun eta ahlan jadi ahli lil musyahadati
jadikeun jadi ahli musyahadah. Allati anu hiya anu ari itu musyahadah eta nikmatun nikmat udma anu gede. Pasir maka jadi anjeun. Pasiru maka jadi Pasir. Pasir. Maksudnya ayat antara patasiru. Kita patasiru. Kuma sok kuma. Patasiru maka bakal jadi anjeun. Eta ahlan jadi ahli lil musyahadati pikeun jadi ahli musyahadah. Allati anu hiya anu ari itu musyahadah eta nikmatun kanikmatan udma anu gede. Pasir mangka jadi anjeun eta muta'ahilan narima jadi ahli musyahadah. Eta muta'ahilan narima jadi ahli musyahadah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtiqomah berarti Al-Fatihah. Ayadi awalul qalbi bil nuril jalil. Ayadi awalul qalbi bil nuril jalil. Wa yasiru madmumun Payadiu mangkacaan lawan wajhul qalbi datna wajhul qalbi beungeutna hate binuri kalawan cahaya al-jali anu jelas wa yasiru jeung jadi lawan matbu at-tabani
itu madmu anu dicacat anu bangsawa watak eta jahilan anu leungit patasiru maka jadi anjeun eta ahlan jadi ahli ilmu tadi kitu karena musyahadah teh nyawang musyahadah teh ningali Allazi anu dia ari anu itu musyahadah eta nikmatun kalimatan udma anu kacdadena pasir maka terjadi eta mutaahilan jadi ahli musyahadah. Aya qalbu hiji aya nafsu hiji nafsu dua qol hiji nafsu dua aklu tilu qalbu opat ruhu lima siru hiji nafsu dua aklu hiji nafsu dua aklu katilu qalbu kaopat ruhu kalima sirru hiji naon nafsu dua aklu tilu qalbu opat lima sirru eta anu lima name hartina sami anu lima teh nah beda ngaranna kumaha tingkah beda-beda tingkah jadi beda-beda ngaran teh anu lima teh itu naon nafsu dua aklu tilu qalbu opat ruhu lima siru eta lima bahasa Arab tah tapi taroduk eta teh mana nama hiji ngan beda-beda ngaran teh kumaha beda-beda tingkahna kumaha beda-beda pimpinanna anu mimpinna nah urang teh ku nafsu nah urang teh ku akal nah urang teh ku ruh na ku qalbu na ku ruh na ku sir tergantung eta panca indera urang teh panlima panca indera teh lima tah panca eta oge diantosna teh tah batinnya urang sarua lima nafsu untuk sakur nafsu awon da aya nafsu anu saya minimal urang dina nafsu mutmain nafsu mutmain mah seimbang nafsu mutmain mah nafsu anu geus tenang aya jeung eueuh ka aku susah jeung bunga aku geus nyaman depan nafsu teh mata digerakkeun ku Gusti Allah ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah nafsu anu tenang nafsu geusna nyaman irji'u geura balik mata Qur'anna nafsu mutmainnah urang teh balik urang irji'u kembali ila rabbiki ka pangeran anjeun radiyatan anu ridho mardiyatan tur anu dipikari ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbi radiyatan mardiyah padkhuli maka rasuk anjeun ibadi tu padkhuli teh urang asup ka surga teh teh langsung subuh sekonya-konya masuk ka surga tapi padkhuli ibadi babarengan jeung hamba-hamba kami jeung para nabi jeung para rasul para sahabat para tabi'in dikumpulkan heula urang bisa masuk saja. Tinggal gambaran urang ieu gambaran urang di dinya ku Allah dikumpulkeun jeung saha. Diriungkeun urang jeung saha. Jadi itu suatu gambaran.
Riungan urang ieu teh. Batur ada tahun baru ngaliung jeung saha. Dia tahun baru teh. Tak kerja eta barada teh gitu. Jeung jagung bakar. Sate. Gulungan dan sebagainya. Paduli pribadi. Jadi kumaha diriungkeunana urang bakal diriungkeun ke akhirat tergantung urang ayeuna diriungkeun urang di dunia teh jeung saha. Nah diriungkeun teh urang ngaliung teh dipiwaran ku Allah dicontohan ku Rasulullah henteu. Urang ngaliung teh ruang ngaliung teh. Jeung saha wae dia urang uninga Nabi Musa uninga Nabi Musa uninga Nabi Musa teh Nabi Allah Rasul Allah ulil azmi masih ngaji teh Nabi Musa di piurang ngaji teh Nabi Musa di piurang ngaji ka Nabi Musa eta naon pakata urang Nabi Musa naon kakurangan Nabi Musa Rasul Allah, Nabi Allah, ulil azmi Allah, sampurna Nabi Musa tapi ku Allah di orang ngaji kasakan Nabi hidir tinggal urang saha. Bila ku Nabi Musa teu apa syariat. Gitu. Masih kira di orang ngaji ngeunteung siapa saya ini. Siapa saya udah begitu. Tah Nabi Musa. Jumdunan kumaha jumdunan. Masya Allah tabarakallah. Bibanan ya Rabbi jibni ieu mugi Gusti nami ilmu kabeh nabi. Urang ada kiblat ka saha urang saha. Nabi lain, Rasul lain, ulul azmi lain urang teh. Ngenteung gitu. Maka kurang kudu ngenteung, daek bercermin. Daek bercermin mah daek ngenteung sok katingali rarai urang teh. Rarai teh emong teu gitu. Mun teu ngenteung mah henteu. Mun ngenteung insyaallah bakal katingali emong teh. Katingali belang teh batur ngaraji aing henteu. Katingali leungeun betul malam Rebo, malam Jumaah, malam Minggu ngaji aing sok katingali tah. Katingali aing tara kobra bada terus ngeunteung. Katingali urang tara wiridan golek ngeunteung. Ulah sok eta geun ku batur sok teu aku dok teu batur. Sorangan gitu kan. Maka kunaon jelema mau ngaji sieun katingali remong. Padahal memang ngaji remong. Kumaha ngaji memang ngaji remong. Ada ngaji aing saya remong ngaji remong. Halo, aing ngaji mah ngomongkeun batur teh ulah. Mun memang ngaji sok ngomongkeun batur mah teh gitu. Ayeuna asa salah teh pernah ngaji. Asal mah teu salah. Nafsu tanya nafsu teh aya anu 7 nafsu teh aya anu salapan hitungan nafsu teh aya 11 hitungan nafsu teh utas dibayunya dan nafsu teh diserakeun dibayun nafsu 7 nafsu salapan 11 atos upami atos teu katalar atau kagok di menyanan juga ya tahu tulisan hikmah kemenyan. Dua urang teh aya akal. Ari akal geus jauh kana alus, jauh. Kana goreng geus jauh. Kan ka pageran can.
akad. Lamun teh urang ukuran urang aya nulungan kayak lomba halus ka batur halus ke cek akal apa lu kana halus. Ha? Halus ngan ka pageran can apa? Si akal teh. Ya urang-urang itu berbuat halus osok. Berbuat halus teh osok urang teh ngan apa? Kanu nyen halus mah urang teh mata asa halus urang we teu apa? Urang halus teh anu ngaluskeun. Ketika orang beramal teh anu bisa ngamal, ketika orang sulakoh teh anu bisakeun sulakoh mata akal mementok teh kuring lu sulakoh teh kitu teh apa si akal teh kan bisa anu bisa sulakoh. Maka dulunya karena lawan alkohol bu malu alkohol teh mari alkohol bu teh ada tempat marifat ini kita kok marifat urang kan diri urang teh hina urang teh apes urang teh sara urang teh lemah coba apa urang teh urang teh lemah urang teh sangsa urang teh teu boga daya upah apa kali dibalikeun Allah mah tuh bila mana urang hina Allah mah mulia bila mana sangsara urang Allah mah kabeungaran urang moal jadi pindah sifat anu wajib di urang moal jadi pindah kana sifat anu wajib di Gusti Allah. Langgeng we sifat urang mah fakir, langgeng sifat urang mah hina, langgeng sifat urang mah lemah, langgeng sifat urang mah bodoh, langgeng sifat urang moal jadi naon? Moal jadi pindah di antara sifat anu wajib di Gusti Allah gitu. Sifat anu wajib di Gusti Allah mau pindah ke sifat makhluk, sifat manusia mau pindah ke sifat Gusti Allah. Cek. Urang marifat, sebenarnya cerita deui urang marifat. Urang ngarti, urang nyaho ka pangeran. Cukup teu nyaho jeung ngarti hukum. Nyaho urang dalil. Nyaho dah dalilnya nyaho urang curupan. Teu cukup di urang begitu, urang kudu narima. Tapi narima ieu hese teh. Dalil aklina urang, dalil nakli urang kata. Allah anu ngarijian Allah anu ngarijian urang narima teh tak anu ngarijian urang pada saurang wae anu nya rezeki teh paparin di Gusti Allah berarti teh teu narima selain urang marifat Allah anu beri rezeki urang na pinter urang na ngarti tapi teu narima urang sifat narima sifat narima itu orang hese kurang. Sifat narima teh hese mesin pinter dalil betul ngajina ajengan bahkan eta narima naon narima karena kepastian di Gusti Allah narima karena keputusan di Gusti Allah. Kadang-kadang ketika diputuskan ke usaha orang yang narima kabur orang lari orang tidak pengetahuan orang tidak kemengertian orang oh Allah segala-galanya diberewe gering diberewe seseup lompat pan matak meningkene orang pinter ngarti tapi teu narima mending tepati pinter urang narima
dalilna mah jejrek gitu. Dalilna mah bukan budak ya eta we. Tapi aja lemah teu pintar dalilna tapi mah narimakeun kana kepastian Gusti Allah. Ajengan ustadna jejrek nepi ka eta tapi mana teu narima aya jamaah tepat pintar jamaah narima kana kata Gusti Allah mau Allah pangkatan hormat. Mening keneh teu bisa dalil tengah tidak dalil tapi nari teu apa aing mah dalil kolot-kolot urang baheula ibadah mun bedakeun dalilna mah teu barisan tapi kana ibadahna para mun tahajud ieu urang dalilna ngabak-blak buha lapor tahajud lah kaburo maktan indallah angtaku alatak alun kacida gede dosana bila mana urang ngomong minta halus kabatur urangna tinggal mana kita ngajauhan goreng kabatur urangna goreng kabatur minta urang bersih hati kabatur urangna teu bersih hati minta bageur kabatur urangna kopi minta kobra badak kabar minta wilian kurang lagi doa teka rasa dosa pangede-gede hakikatna anu urang ngomong cek urang ieu teh apal Allah ieu sifat Allah subhanahu wa ta'ala tapi dah we ku urang payah dia wajul qalbi bakacaan ke hati. Ieu maksud qalbu dieu mah di dieu mah dak hate mah ngakukur mahalul lawan. Mahalul marifah, mahalul mahabbah. Gitu. Anu bacaan hate mah netron sir. Gitu. Basiro. Mata hate. Mata hati. HTT, amun kita kedukanana aya nu pangluhur dari HT disebutkan dohrul qalbi. Can asup ka dohrul qalbi mah. Dohrul qalbi mah nya teh jeung urang tah. Lamun ke daek-daek mun ke umum, eta dohrul qalbi. Pertengahanana disebutkan wastul qalbi. Di jero hati teh pang jero-jerona balung hati lawan sir eta suwaidul qalbi. Jadi bila mana geus wasdul qalbi suwaidul qalbi marubah kaimanan teh. Dina kahalusan teh. Lamun dohrul qalbi mah kitu we. Apana euy ngaji mending ieu ngabeureum jagong heula atuh haluan. Atau wasdul qalbi bahigi we. Da yakin cek lu lawan aing yakin upami aing kudu yakin di kubromna kudu akan jatuh mesti balik ngajeng dia bakal akan jatuh. Bukan keyakinan. Lamun aya bagian lain di kodok mubrom kudu ada jatuh pasti ngadahan. Maka dari narima bagian kodok mubromna tadi tah gitu. Muhammad kejeng amak siapa dibeakeun hati dah. Oh gitu. Lamun ternyata urang teu kapake berarti beak. Urang amak-amakan berarti teu narima eta mah. Henteu nu narima mah. Aing anu meulina aing nyediakeun kumaha-kumahana teu kabagean. Oh Allah teh yang kausan aing pameulikeun jeung nyiapkeun eta di dahareun mah kumaha. Itu jadi amak jadi edan. Sebab aya narima. Geus moal pahi. Aya urang ketika eueuh teh urang teh hadir teh jigana teh dibeakeun teh garam moal jelema teh.
Kusabab jangan hate maka bakal jadi atuh naon anu sifat-sifat tobeat karakter anu garong teh bakal leungit gitu kusabab naon kusabab caangah sabab bersih hati lagi kusabab bersih hati maka nyalahkeun lagi teu nyalahkeun batur nyalahkeun sorangan we urang tisuk-isuk nyalahkeun batur nyalahkeun hati sorangan urang loba nyalahkeun batur tong daud deui atuh jeung saimah heula jeung pamajikan jeung anak da pamajikan nu salah teu urang mah teu salah kusabab teu bersih hati nah anu bersih hati urang mah pandai we nyalahkeun batur urang osok urang make angel tuluy teu pas tuluy urang jadi beuheung nyalahkeun saha Jadi angel. cek angel tak kumaha boga sia molona teu ceuk tukang mau kieu budak manuk mati we ketika urang ngerasa sare tuluy urang ngarasa naon jadi beuheung disalahkeun saha teu berani nyalahkeun sorangan komo ka jelema mah urang teu berani ngabenerkeun batur gitu yang bener teu jadi urang luan nyalahkeun kau kebijakan urang ujung-ujung ka batur mangga raoskeun kitu terhadap urang keluarga ge kadang-kadang belaan saha mun dibelaan kemudian ka batur terlalu berarti mata urut gering naon sisir naon itu logatna teh Gusti ieu logatna sepi naon ieu logatna sepi urang mah logatna sepi teh pan kajengan ka ustad tapi pueun logat sepi urang mah kitu pan logat teh kira logat sepi kajengan ka ustad itu di logatan ku urang teh kudu mah naon ieu sepi logatna mata kurang teh kita bepandai kurang teh kita buku dan sebagainya logatan tapi kehidupan orang teh bisa kalogatan pada orang sekolah kieu mengaji logat urang we logat kehidupan nu sekolah kieu mana ngaji lau sorok lah jangan rumit geus logatan lagi kehidupan sehari-hari naon Gusti sisir kunaon telat naon di telah perijian Gusti logatna telah periji abdi telah madep ka Gusti abdi lalai ka Gusti maka dilalaikeun ku Gusti logatna teh berugi kitu eta logat sepi teh kalogatan biasa urang sok berjamaah waktu dan sebagainya dan mulai urang teh berjamaah jam 1:30 di 1:30 can sholat asar tapi kalogatan teh ketika orang ngadorokeun pamajikan ye segera atoh anak jam ayo atoh kali kias gitu lalu pemajikan orang ini seperempat jam kayak biji jam seperempat jam itu mah tuh kali kita kias gitu logatan matong jauh-jauh tapi jelema lamun jelema terpuruk kadang-kadang ku Allah teh beuki madep haweam biasa sok make kobra badak ge haweam sok make wiji harore ketika orang galau kudu lama orang teh ketika galau teh kudu cindeuk bila mana budak anu alus bila mana ku kolot dicarekan kuduna budak ge tong lumpat ieu manyang-nyang berlumpat main kaca kira-kira kalau pergi keheum geus tapi lamun ku kolot dicarekan kurang buru-buru kurang gampuru kolot teh bagi meh hampura kana kumaha urang dicoba ku Allah teh nyindang-nyinding da teh judi ku Allah teh kudu nama kumaha tinggal junjunan di suami rajieun naon eta bantukeun anu semakin banyak semakin mendekat
Ya urang beuki jauh, begitu mah atuh pake ku maksiat mah. Tapi lamun urang paningali hate urang caan. Paningali urang caan. Lamun hate urang caan bakal dialikeun ku Gusti Allah teh kana jamal Allah, kana jalal Allah. Man hate caan teh contoh sih ningali jamal Allah, kagingan Gusti Allah, kaindahan Gusti Allah, ningali jalal Allah, tes kagungan eta Gusti Allah. Contoh jamal jeung jalal teh ketika ningali batur to'at, ningali jamal Allah teh. Eta kaindahan Allah, kagingan Gusti Allah. Ketika ningali batur maksiat, katingali jalal Allah. Ditinggalikeun. Bila mana hati urang cang bakal ditinggalikeun kanu alus-alus, kanu bersih-bersih. Urang keur boga karudat eta datang babaturan atau dulu-dulu wae eta datang. Eta aing sisir calua. Ari jelema iman, jelema mati enteung. Enteung, bahan mah kamar haji, kita enteung mah haji. Aul mah aru teh mah teh kerudat teh teh. Enteungna teh gitu. Bila mana rasakeun ku urang, rasakeun lamun jelema tukang gosip batur, tukang ngomongkeun batur datang ka urang lah, urang teh kitu teh. Ketika datang nur babaturan moyok batur ka urang, urang teh kitu teh. Ketika datang tukang dagang ngobrol rugi, urang teh kitu teh. Dagang gambaran urang teh datang ka urang. Gambaran teh kitu. Ayo nyamper gapeh tukang naon. Soket tuh. Gambaran itu kan. Do kelenteng. Tapi manehna eta istilahna teh kehormatanna dicarekan ge siap. Kosok kehormatan dicarekan. Goblok cuma teu mikir ha. Otak tapi seutik. Sukan deui. Satu gambaran. Punten. Ka urang kira-kira urang ku alus dikasakeun nya tadi perhatian anu nyamper gapleh tuh. Nyamper disong. Anu nyamper beli kertas. Kertas yang satu itu balada deui. Balada deui. Lamun urang beli dunya tuh baju tukang beli kertas campur teh ke balada jeung tukang beli kertas deui itu dulu teh. Tak teu kabejakeun. Ayeuna budak leutik he. Budak leutik teu kabejakeun, budak leutik teh akurin aki-aki moal. Budak leutik. Aki-aki deui. Moal ada pemuda lu apel ka aki-aki aya mah teu. Ayo dia ahli pelaki ku ama abong juga. Kalau sare Pak. Ali zaman ayeuna lu tareh paes teh aki-aki nu warora euy. Anu warora geng motor bali marabok berangkat juga aki-aki. Satu urang teh malipat ka pangeran teh ujung-ujungna mana urang teh narima kana naon-naon ketentuan ti Gusti Allah. Khairihi wa syarrihi minallah. Inti-intina mah inti-intina mah narima. Jadi dimamungkeun keislaman urang teh kana keimanan, otak urang teh tadi teh haka urang teh dimamungkeun kana keimanan. Ketika urang usaha teh hayang untung hayang ngan Allah nyieun teh. Anu teu dimamungkeun kana keimanan mah tah teu caang ka pangeran. Bujeng-bujeng teu payu, leutik milu payu kan leutik batina ngeluh keneh.
teu narima keneh. Air nu payu teu narima. Pas-pasan itu. Eta lumayan tadi itu ada motor di bulan dia terpasnya karena motor. Teu narima keneh. Itu. Jadi ingatkeun, komo teu kabayar tadi gubuk motor. Itu pendidikannya. Kurang kan? Tidak narima. Mun ridho kana pasti hirup teh tangtu bunga munten. Mun ridho kana pasti hirup teh tangtu bunga tetapi mun teu ridho hirup teh tangtu susah. Amun ridho kana pasti Gusti Allah orang bakal bunga, tapi sebaliknya kalau terido pasti Gusti Allah bujeng-bujeng geuning sehat oge susah. Bujeng-bujeng teu payu ge kurang gede susah. Terido. Naon atuh urang mah kitu nyata urang mah ngumpul sapatu ya anu sapatu urang kumpul syukurna misi anu kumaha anu jelema ngumpul sapatu syukurna misi jelema anu ngumpul harta lah nu nengan dunya we hayu dunya diibaratkeun sapatu aya ilmu teu dicari misilna jelema ayeuna anu bawa kana lawan ngumpul dunya ai sapatuna ngumpul dunya ngumpul sapatu tapi teu boga wa in takun damalin walam takun da ilmin Ka'ang talahu rijlun Ka'ang talahu hubun Walaysa laka rijlun Wa in takun damalin lamun kabuktian anjeun teh jadi konglomerat walam takun da ilmin tapi anjeun teu boga ilmu Ka'anta seperti anjeun Ka'anta seperti anjeun eta laka hubun boga sapatu walesa jeung teu boga eta laka kanya naon rijlun su urang jadi konglomerat tapi teu boga ilmu agama lin ibarat boga sapatu tapi teu boga penting mana sapatu jeung suku penting mana penting suku penting sapatu ya asli jawab biar yang penting suku penting sapatu asli palingan gitu ngajina euy lamun anjeun boga harta tapi anjeun teu boga ilmu lir ibarat anjeun boga sapatu tapi teu boga suku siapa macam biar wa in takun jeung lamun kabuktian aya anjeun eta damalin anu ngabogaan harta walam takun jeung teu kabuktian anjeun eta da ilmin anu boga ilmu anu teu boga ilmu Ka'anta sapertikeun anjeun Ka'anta sapertikeun anjeun Anta seperti kesanyan anjeun laka eta tetepikeun anjeun hupun ari sapatu walaisa jeung teu aya eta laka ka anjeun naon rijlun suku sebenarnya kumaha lamun anjeun boga ilmu lamun anjeun boga harta tapi teu boga ilmu
boga sapatu tapi teu boga suku. Sabar. Wa in takun damalin wa lan takun da ilmi ka antara kahupun wa laisa laka rijlun wa in bu Serat-serat ternyata dan perumpamaan urang yang berjang ke keluarga di antara perbandingan nanti. Sepatu orang butuh, tapi ada lebih butuh kita suku butuh, sepatu butuh, tapi ada lebih pentingnya tak orang nanti iman. Tulis. Fa'in takun zamalin terus wa in takun damalin terus walam takun da ilmin fa in takun damalin walam takun da ilmin atas barang fa in takun walam takun da ilmin ka'angta laka khufun sepatu ka'angta terus ka'angta laka khufun ka'angta laka khufun walaysa laka rijlun ka'angta laka khufun walaysa laka rijlun fa in takun damalin walam takun da ilmin atos ka'angta laka khufun walaysa laka rijlun kaki bandungan fa in takun damalin walam takun da ilmin ka'angta laka khufun walaysa laka rijlun fa in takun damalin walam takun da ilmin wa wa in takun damalin wa takun da ilmin ka'antara kahubun wa laysa laka rijlun wa in takun damalin walam takun da ilmin ka'antara kahufun walaysa laka rijlun lamun anjeun boga harta tapi henteu boga ilmu. Lamun anjeun boga harta tapi henteu boga ilmu. Lamun anjeun boga harta tapi henteu boga ilmu.
Terus Terus lir anjeun boga sapatu, lir anjeun boga sapatu tapi henteu boga suku. Lir anjeun boga sapatu tapi henteu boga suku. Lir anjeun boga sapatu tapi henteu boga suku. Pain takun damalin walam takun da ilmin sa'ang talaka hukun walai salaka rijlun lamun anjeun boga harta Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Lamun anjeun boga harta tapi henteu boga ilmu, lir anjeun boga sapatu tapi henteu boga suku. Wa in takun damalin walam takun da ilmin ka'ang talaka hupun walai salaka rijlun. Lamun anjeun boga harta tapi henteu boga ilmu, lir anjeun boga sapatu tapi henteu boga suku. Wa in takun damalin walam takun da ilmin ka'ang talaka hufun walai salaka rijlun. Lamun anjeun boga harta tapi henteu boga ilmu, lir anjeun boga sapatu tapi henteu boga suku. Oja Wa in takun damalin walam takun da ilmin ka'an talaka hufun walaysa laka rijlun. Lamun anjeun boga harta tapi henteu boga ilmu, lir anjeun boga sapatu tapi henteu boga suku. wa in takun damalin walam takun da ilmin ka'ang talaka rukun walaysa laka rijlun. Lamun anjeun boga harta tapi henteu boga ilmu, lir anjeun boga sapatu tapi henteu boga suku. Jadi upami teh mah urang harta 5.000 anak urang harta oge loba, tapi urang teu boga ilmu agama. Jadi ibarat urang boga sapatu tapi teu boga suku.
ketika urang boga sepatu unggul nepi moal ka sayati. Sepatu boga nepi moal ka sayati. Wah, boga suku melintih payang menyampe ka roda. Tapi lamun urang teu boga sepatu, boga suku nepi. Yang kurang pantas dan malena-malena nyeker aja, pasal baru nyeker. Dunia urang butuh. Dunia penting, ayo lebih penting ya. Dunia butuh. Ilmu lebih butuh. Aya lebih penting lainnya ta keimanan. Mata kurang kunci urang hayang hidup bahagia mah urang cing ditakdirkeun ku Allah teh kitu kumaha dunia cing cukup ilmu cing loba iman cing kuat. Lamun ayeuna urang dunyana tong loba dunya malah cukup we. Allahumma tuh ya gitu. Butuh. Allahumma tuh ya. Butuh ha? Aya. Jangan beli imah aya, jangan beli mobil aya, jangan Mekah aya, jangan kawin deui aya. Aya. Dunia maham gitu. Butuh ha? Aya. Kalau matuh ya. Sebab gitu. Lamun urang tadi harta cukup, ilmu loba, iman kuat, eta ibarat kurang ka Jakarta make jalan tol, mobilna make mobil harus Pajero. Mobilna hade supirna hebat deui. Bakal gancang. Nepi ka Jakarta. Ieu. Atas sih ilmu amal teu bisa keimanan itu taklid acan Allah eta bala halaman dan ukuran urang dan nyenter teh urang kitu kakarubun ka babaturan geus lambarja nyenter teh bila mana urang aya kamaripatan aya keimanan sohih urang nyenter anu kitu mau keimanan disetraan urang. Loba anu pamacakeun Quran mah tapi teu maripan. Cing kira-kira eta anu pangtahlilkeun anu panglapin dan sebagainya gitu. Apa ka pangeran mangan tapi teu narima kana kakang percobaan teh kira-kira aya eueuh. Anu maca Qur'an, maca zikir istighfar kira-kira aya eueuh kan. Anu teu narima. Tong batu urang lah. Loba banyak. Batu mah mungkin, batu mah gitu. Urang pasti lain. Kan itu masih itu goreng situ harus kan mungkin. Urang pasti banyak. Ya urang boga imah lagi atuh. Berarti apa urang eusina jero imah tuh nanti. Urang anu boga hatena berarti apa ka urang kuring teh gitu. Anu mondangna bercing narima ieu teh katang tuan di Gusti Allah lamun salaki mau lamun majikan mau pun bapa pun anak mah mau teh katang tuan di Gusti Allah alus-alusna inu urang teh terus teh pang alus-alusna mun Allah alus sarajan ibaratna teh lamun teh beuy urang aya anu maot teh keur judi maot teh keur judi keur dina maksiat eta maot halus teh dina maksiat halus yang manehna mah gitu naon halusna lamun dipanjangan geus bae kusala mungkin maksiat teh jadi jangan main mah kudu mohotan teh paksa saya sia teh mabok urang mah mabok waktu sia teh mah teh keur mabok mau teh keur mabok urang mah leuwih parah ku si mabok situ apa mabok urang teh apa mabok jana mabok dunia mabok kahaya teh mabok ini kan mabok
Ente mabok ulah mabok hiji wae, ulah anu konkret we nu abstrak tah. Mabok abstrak katingali mah tah. Amun mabok anu konkret mah katingali kan ya. Ieu mabok urang ieu. Sok rasakeun urang aya naik aset kumaha. Ari urang ayeuna tingali mabok ke urang kudunya. Urang loba keneh Gusti abdi cing ditebihkeun ti neraka atau loba keneh urang ngadua sehatkeun awak beudi lancar. Berarti ku neraka mah teu sieun urang mah. Ku neraka mah teu sieun nya. Teu kapan urang mah kalindungan neraka. Yang bapak tahan. Jadi berbeda orang yang ditakdirkan, orang kiamah orang cing ditakdirkan ku Allah. Anu rizkina macu cukup, ilmuna cing loba, ilmuna cing loba, imanna cing kuat. Keimanan kita tadi, keimanan iman takdir iman. Iman ilmu yakin anu yakin hakul yakin mau hakikat orang yang lain itu naik aset ku orang tiap tahun rugi tapi naik keimanan mah gitu tidak asa rugi tambah ilmu tidak asa rugi tambah amal tidak asa rugi tambah keikhlasan tidak asa rugi. Si nafsu mah ningalina teh hese yang ngalahkeun ka sorangan ketika lamun ka urang aya nu ngabaudan nu ngomongkeun carekan ulah nyarikan itu ulah nyarikan anu ngomongkeun ulah nyarikan nu ngawak ka urang tapi carekan diri urang kunaon sia diri beuti diomongkeun di situ kunaon sia diri make jadi bikin arah ku situ moal mungkin dipikang ngewa diomongkeun kitu moal mungkin aya hasil pramugunang pasti ngan mungkin langsung ku situ omongkeun teh urang berbuat salah ka situ atau urang berbuat salah mungkin ka anak, ka pamajikan, ka dulur, ka tetangga, ka babaturan minggu itu atau 2 minggu itu papayan urang mah bancok di rumah saya ketika dicarikan ku si A naon aing nu sanaon ka si A teh bubuh padahal ku Allah teh nyatakeun teh ditanbihkeun diberi peringatan ku Allah teh kitu. Sia nyarekan si A, mah ku si A dicarikan mah ku si C. Maneh nulungan si A ditulungan ku si A ditulungan mah ku si C pada sok itu. Ketika orang berbuat baik ke seseorang ke si A, tapi orang dibebaskan ku si A, tapi ku si C mungkin orang akan berbuat baik ke si A dibebaskan ku si C. Kiaskeun atuh. Ulah kana alus nawe. Keur berbuat alus yo. Oh itu dan tulungan ku jelema mah urang tulungan ka si A, tulungan mah ku si B, ku si kan gitu. Ketika urang keur dicarikan batur, keur dipegang aku batur, tak buktikeun teh. Aing goreng ka keluarga, henteu dibuktikan ku keluarga, tapi dibuktikan mah ku Allah ku batur peringatan. Di urang pan nafsu itu pan teu masa ka setan mah gitu. Dan kira ku Allah ngadolim urang itu kudu dicarikan. Kati teh Allah ngadolim. Daya kapan di karena muncang hati mah urang bisa tengah deteksi teh kata itu. Permasalahan itu kunaon untuk deteksi urang sebab sebelum. Dan urang hese dideteksi kalau eta teh gitu, kana kagorengan urang teh gitu. Nyala keneh Pak, batur lamun dina kamar naon kana urang eta teh ham aya dina laptop teh teu bisa dibuka teh naon virus bisa kabuka gitu buka teh virus batur itu virus serangan teh kabuka bahkan virusnya virus satu virus tubuh
urang pan osok dipuji karena dunia sok resep bukan dunia osok resep bukan dunia urang bukan motor aja kurang dipuji tapi itu dipoyo pusat apapun punya urang osok dipuji tapi kayaknya bakal dipoyo urang kayaknya ketika urang mobil urang tempat alus na pangorana sekali 2 tahun dipoyo urang imah rasanya urang yang kumah kayak dipoyo urang bisa tidak nonton ulama sok sulis di bab dunia yang kaya. Wa may yahmadid. Benar kan di soal berarti karena saya pun bisa dorhang siap diubahkan dengan kariuna coba tulisan dorhang. Ilmunya logika lah, logika orang itu jadi karyawan Gusti Allah, karyawan orang jadi karyawan jelema orang, dia wes kumaha orang sadaya ke orang, bakal kumaha jadi dia, gawe kudu kayak opat, abu dah puas, jangan lupa orang ngestudian pernah kumaha, tuli digawe kumaha orang sih orang kumaha tidak, hayang orang menang poin tidurungan, hayang deh, menang poin orang hayang. Akhirnya dari atasannya ada langit pan dulungan ini kayak poin pan tapi udah takut selama kayak poin kalau menang poin jelema aman dipujinya menheula paneri wah ieu urang teh heula maot mendungan urang kan aiku poin ti Gusti Allah layak mutu Muhammad itu yang poin orang itu dengan ditambah-tambah ada tahun baru ya tahun baru itu berarti Masehi tadi kurang teh umur teh berarti tiap tahun itu beda 11 poin antara Hijriah di Masehi benten lah teh itu loba kena naon Masehi berapa Hijriah lamun teh mau urang umur 25 cek naon tah lecet Masehi cek Hijriah mungkin urang 11 dinten we dina setahun. Maka kasabul kahfi 300 tahun, 300 salapan lamun ku Komariah eta teh 300 tahun. Mun ku Hijriah ku Masehi nama 308 tahun. Itu sok kali 308 tahun. Wajib dahudis bisa bekerja tapi ya sekali 300 salapan itu mah aja kita ini semua gitu. Kumangi ngitung na antara Hijriah itu Masehi. Maka kalau urang titimang satu budak urang teh ku Hijriah. Ya, gitu. Lamun tanggal akhir tanggal 1 bulan 1 bulan sok tepat dina takdir. Urang mah paling hitung teh tahu lain bulan 25 Agustus. Ai Hijriah. Wada wada bapak di antara teh. Kita tanggalna, bulanna, tahunna kadang-kadang urang kali buka kadang-kadang mungkin apa. Tapi anakku inu urang bapak urang bukan anak 10 apa kan. Ya. Tanyakeun ka inu si anu udah anu padahal lainna poe anu jam sanu dan kita. Tapi urang pakai inu bapak bapak udah lawan siapa nggak udah tanyakan aku belum masuk itu orang pintar orang berdua ibu surani istri perhatikan ya ngomong nyumbat ketika utang itu aduh namanya asal nama tuh nama tema era kayak berbaca surat di lepas itu Kak Inung, Kak Bapak lahirnya, tanggalnya, bulannya, tahunnya, asa-asa kayaknya kok Bapak tuh mati. Ayo urang.
Soalnya orang ada kan tanya ke dulu orang lah ya tak kumana. Insya Allah bakal jawab ini. Orang mau cari anti liga. Itu datang ulama selain lagi itu kan disunahkan jatakan ya dosa di pina dong lawan ulama itu selain lagi itu dan ke sudut pandang lah dia ngajihan saku perkara lalu pisah ya kan ganti lalu pisah terus di Allah maka ganti ku ayana penting dia tapi dohkeun ku penting itu jadi dalil ya penting dia dah dalil mendohkeun kalau aya teh terus mendohkeun penting itu mendohkeun karena wujudna Gusti Allah ayana berang jadi dalil kalau aya teh berang ieu bumi ngampar dia mendohkeun kalau aya ngen ayana gas anu ibu coba menjelas kabeh ya coba menghibur kabeh itu datang ya bumi dulu mah ngapa teas malah menghibur banyak lu kan coba menjelas kabeh halnya umal amal kayak anu hak handap anu nubuhkeun nah lamun cek ieu maka ya cek ieu mah musyahadah teh menyaksikan melihat ya bumi ngampar anu teas anu hidup jadi dalil Allah wujud kita ini bumi yang ngampar anu teas anu hidup wujudna Allah itu jadi dalil yang penting teh anu mayakeun dinaikeun naon wajalal ardo mihada walaila alaba amma yatasaalun alam najal ardo mihada wal jibala autada wal jibala ka gunung jadi pakunya coba gunung kan gunung teh nautah dari yang kalau kita Gusti wa na'ara ma'asa tiberang jadi kehidupan walaila liba saja sih istirahat kurang ngaji terus jadi dari katuduh ke kurang udah penting kita perkara bila mana langit penting bila mana langit poek akan kita kecak langit cak penting tuh artinya di kehidupan gitu aya susah aya bunga 12 jam lah tidak ke bunga 12 jam tong bunga teuing 12 jam tidak ke sedih oge tong sedih teh 12 jam bunga diibaratkeun berang sedih diibaratkeun putih geus 12 jam mah tahu. Maka urang berpasangan Pak, pasangan aya wah mun keur aya tong pede teuing, tong sagala teuing seuri kumaha keleweh teh kieu. Bila mana pamajikan kodaman ke urang hade pisan tong atoh teuing engke bakal baeud. Bila mana urang boga duit tong atoh teuing, teh sedih, boga duit 12 jam teh urang. Bila mana urang keur maju 12 jam kan eta. Bila mana orang bersusah 12 jam tuh. Penting diibaratkeun jelema bodoh, berang ibaratkeun jelema nu boga di berang kajari patincakeun. Mana bultin, can kalau bulan kahan kulit ajalan nanti beli ngapoe tah kitu. Ibarat jelema nu boga ilmu teh ibarat jelema lempang tiba bakal apa ieu tincakeun ya ngarai jadi diajarkan untuk kami diajarkan Bang bisa mulai bisa milih apa hati mana anu kudu tinjak mana kudu lengkah mana anu kudu ajarkan tajam musyahadah urang mah kitu we musyahadah teh menyaksikan siang wengi ieu jadi dalil kanu ngayakeun ieu beurang oge jadi dalil tamu sahadah ketika urang penting jauh penting berarti urang teh adalah makhluk penting teh ieu teh makhluk
Setiap makhluk pasti anu ada siang oke matak mah berang maju penting mah maju usah dipajukeun ada penting ditahan tuh kurang nih jam suka orang kan si majarkeun bisa urang boga kami boga urus cekal kurang itu jam 1 jam sarapan itu turun cekal kurang sehat itu bisa majar berang berang tuh bisa nyeun teu bisa nembek hedah we kurang tuh itu mah jangan sekolah penting tuh hedah duit teu bisa ngabungahkeun teu bisa nyeun duit teu bisa nyusahkeun teu bisa nu itu kurang urang sok hedah juga sok lamun dihijah mampu atuh leukan enak gitu usaha dagang urang yang menyaksikan gitu panon luhur urang ningali ieu kaduduk urang anu ngaliung panon batin urang ningali kanu ngaliung urang ieu ngaliung kati nyali ketika teu urang teu eling teu inget gitu karena ngaliungkeun berarti urang teh terhi berarti urang teh kahalangan makhluk mah eta naon bayang-bayang kalang untuk jadi ngahalangan ka tujuan barangkali urang masuk halangan ya kudu mah kalangan kamu maka kalau urang imah pangetan tinggali urang panon poe sok saja aya kacaan mah teu katingali panon poe nu katingali mah urang mah kahalangan si panon poe teh kumaha kaca mentok dina kaca teu ningali panon tapi lamun ningali panon poe mah kaca ngahalangan teu ketika bingung teu ningali kaca ningali panon poe mah ketika bingung ningali kanu ngabingung ingat kan babi mungkin jalan mudah-mudahan kita ada lupa siapa yang malam minggu dites orang-orang si dosa jangan barang hati jago barang, barang orang apalnya, suara lagi nahan, suara nggak rasakan, ngangen bayi, lagan berkumpul kayak jadi ilmu aja. Oh, itu orang kubu kan nggak apa-apa tahan tuh, iya. Mungkin jadi pepatah, mungkin Allah kalau sudah bisa budaya orang itu umur. Nah, sangkut perkara ayagat nantinya jelema bunga kudu dunya esuk poe kusoran dunya bener loba jog ngadiweuhkeun jog ruweuh narangsa sedih anu ngagulung dunya we dunya loba ilmu teu boga ieu sapatu loba aya nu cokor bakal kitu teh mutung-mutan mah dinisbatkeun jang kahayaan syariat aya dekat mah moal apa justru kok jadi kok ahli dekat mah gitu tina kehalusan tapi ka Allah tina kagorengan gitu tapi ka Gusti Allah ahli dekat mah moal kan ahli dekat mah gitu usaha dina bingung dina terwadi ngabulkeun susah dina terwadu usahakeun dina terbuah dina terbuah dina rame payu urang mah inget ka pembeli pan teu inget kata mah aku urang bisnis tapi ka paeh kitu bagi urang kasakeunna ngaji kira aku mun di toko-toko bisa jeung tengah lagi aku toko-toko dia tulisan nomor non muslim yang beriman itu banyak orang mereka keiman benar
Hidup di bujangan tapi kayaknya masih bukan lingkungan seperti dia lingkungan dia ayah gantian lingkungan dia gantian terus bukan bebaturan anu mawat atau lebih pindah jadi gantian ya gitu uhun pemutaan yang lebih dari siapa seperti mudah-mudahan merasa mengatakan mudah-mudahan orang tambah-tambah visualnya kecil tambah-tambah ilmu tambah-tambah penjelasan mudah cinta itu kayak mana bu kayak mana kurang selena kurang alam dunia kurang cinta babu kerja babu padahal begitu hujan otomatis cinta sepenuh bunganya jadi dia kumaha muas ya sanaikna muas gue nggak helon helpok itu sudah dibantu banget berkaya itu dan dosa Al-Fatihah. Ya, sabu bila itu kalau ada tapi peluang sabu bila ada tapi dengan tak dinau dengan tak yang saya sore itu hari. Ilham, damang. Bagus, ada mengira masa begini ya sambil segernya. Ya. Cakap nanti. Hah? Terek cakap.